Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Halaman 65 opat jajar tahanan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-muttaqi ari jalma anu tukang takwa. Wa binusutin attaqi ari jalma anu takwa. Takwa teh nya definisi aslina imtisalul ma'murat wajtinabul manhiyat. Ngalaksanakeun perintah ninggalkeun kana cegahan. Itu aslina takwa. Di dieu mah langsung jadi ke dalamnya takwa teh yataki qalbahu bil iman. Ngaraksa hatena ku kaimanan. Kulantaran iman terjaga hatena tina hasud. Keuheul kana nikmat anu didatangkeun ku Allah ka batur. Lain keuheul wungkul hayang pindah ka manehna. Eta jalma hasud. Ngajaga kana hatena kusabab aya kaimanan kuat tina hatena teraksa terjaga hatena tina riya. Tina ujub teraksa hatena tina fitnah tina dolim. Eta muttaqi ngaranna. Tapi muttaqi anu dimaksud dina muhaqqiqin ari muttaqi anu dohir mah tadi teh nya ngalaksanakeun perintah Allah syariat we tukang syariat mah ngajauhan cegahan syariat cegahan dohir urusan batin mah arek kotorek teh ge kitu nya hatena. Tadi perhatikan, tadi dia mah langsung yattaqi qalbahu bil imani ngaraksa kana hatena ku iman kakara tah wa jawarihahu bit taati paneuri nyaritakeun anggota anggota dohir mah badan dohir diberesanana diraksana ku taat ala hudan minallah natepan kana hidayah ari hidayah beda jeung rusdu beda jeung taufik. Airusdu ilmu dibedur ilmu kawanat. Airusdu mah ilmu pikeun nganyahokeun anu bangsa dohir. Dohir anu bangsa dunia, dohir anu bangsa agama. Eta ngaranna rusdu. Jadi ilmu anu dipake mikir atau dipake nganyahokeun anu bangsa dohir. Dohir anu bangsa agama, anu bangsa dunia, nepi ka teknologi. Segala bidang gitunya, eta rusdu ngaranna. Ay taufik halakul kudrat ala taat. Dikersakeun ku Gusti Allah Taala daek taat ngan hatena masih kebingungan ka mana ieu ngadep hate taat teh datang hidayah nurun yaqdipullahu taala ala qulubi auliyaihi yufarriqu bainal haq wal batin cahaya anu ku Allah Taala dikocorkeun ditendeun ku Allah Taala terapkeun dina hatena hamba Allah tasih cahaya tapisan langsung misahkeun antara hak jeung batal. Tak manehna jalma anu takwa ngaraksa ayeuna kana hatena ku iman ngaraksa kana dohirna ku taat netepan kana hidayah netepan kana bari caang hatena netepan kana hudan netepan bari menang hidayah begitu ngalaksanakeun taat caang hak jeung batalna. Contohna peti urang ayeuna keur salat. Engke gambaran tina salat dipake barometer kana sejen. Urang keur salat. Jaman meunang hidayah ya mungkin masih kene sekali-kali kena ku hilap atawa kena lupa. Macapati apa mana? Ayat kahiji amun cik Syafi'iyah mah bismillahnya. Tuli maca ayat kadua eling. Ayat katilu poho. Ayat kaopat ering deita jalma nu meunang hidayah mah buru-buru kanya aduh aing tadi dina ayat katilu aing goplah caang tah bisa nganyahokeun hak jeung batal. Aya jalma nu teu meunang hidayah mah ngaguluyur we timimiti bismillah nepi ka waladdolin teh ngemprid we nya maju duka eling duka henteu teh kaperhatikeun itu teu meunang hidayah itu cirina. Teu caang hatena nu caang mah
begitu geus kaliwat satu kesalahan langsung manehna inget, aduh aing tadi pota engke dina nalika diuk antara sujud dua, robbig firli warhamni wajburni, teh menta ditambal anu bolong tadi, wajburni teh menta ditambalan kesalahan-kesalahan abdi tadi dina ayat kahiji eling, kadua eling, katilu poho, kaopat eling di ta anu pohona, wajburni muga Gusti nambalan kana kehilapan abdi gitu. Eta jalma anu meunang hidayah. Nu teu meunang hidayah mah puguh ti miwiti salat nepi ka walaan ti ka salam ge teling-eling duka eling duka henteu nya salat teh gitu. Eta nu teu meunang hidayah, nu meunang hidayah mah caang kanyahoan yufarriqu bainal haq wal batil. Mana hak mana batal. Bisa nohonan kana hak, bisa ninggalkeun kana batal. Eta ngaran jalma anu meunang hidayah. Jadi jalma teh salat teh anu meunang rusdu unggul. Ilmu dohir ayeuna meunang salat rusdu jeung taufik, salat ayeuna rusdu taufik jeung hidayah. Terus kadituna sanggeu salat wiridan sarua. Wiridan anu meunang rusdu, meunang rusdu jeung taufik, meunang rusdu taufik jeung hidayah. Hudang tina wiridan. Lamun aya kegiatan anu rutin maca Quran anu pamana sarua di kitu. Aya maca Quran meunang rusdu, ngageuleuyeung we maca Quran, teling-eling hatena. Malah inget teh kana mahori jue, mahori mah atuh memeh ngaji eta mah memeh ngaji, merhatikeun mahori mah tajwidna panjang pendekna mah keur ngaji na mah padepkeun hate ka Gusti Allah Taala. Hadepkeun ka Allah Taala ku tafakur, ku muraqabah, ku musyahadah nalika keur ngaji. Kakara eta ngaji meunang hidayah. Teu ka dituna kaluar ti masjid. Lempang urang kaluar ti masjid sarua eta ge meunang rusdu, meunang topik, terus ka kantor ka mana lamun dina salatna tadi nangis bisa meunang hidayah insyaallah di kantor meunang hidayah. Jadi hari-hari urang teh sing kabaca nah ieu urang teh kalakon teh geus meunang rusdu topik tangis meunang hidayah urang ngaji sok dimohon rajaban muludan mudah-mudahan urang sok meunang topik jeung hidayah pan kitu nya cek penitia teh. Hidayah teh segampang itu nya teu payah hadir meunang alhamdulillah meunang hidayah cenah ayeuna hadir ka pengajian rajaban cantang tuh datang ka rajaban anu bari poek hate mah teu meunang hidayahnya datang ka masjid poek hate mah alhamdulillah sia teu meunang hidayah cenah daek salat ya meunang hidayah dohir sabenerna mah anu meunang kakara daek salat dohir mah meunang rusdu ngaranna teh keneulah diisilahkeun hidayah. Hidayah dimohon atawana dicari hidayah tehnya ku sarerea ngan kadewe ketika datang ayeuna hidayah ka urang anu mawa caang hate kuduna kade bisi ayeuna urang katungkul ku hidayah jadi poho ka Allah dehnya datangna hidayah ka hiji jalma. Fungsi na hidayah datang ke jalma mawa hadiyati ta'arub datang kana rajaban menang hidayah mari pat ladang rajaban datang kana muludan menang hidayah mari pat dina muludan datang ka pengajian menang hidayah balik ngaji jadi nambah mari pat eta ngaranna menang hidayah bisi seperti orang menang bantuan etanya BLT menang bantuan bantuan corona bantuan Jokowi datang WRT ngabagikeun kartu pengambilan duitna atoh katohan datang RT song kopina song kuehna gitunya ngobrol ka barat ka timur lila ngobrol ngopi beak gitunya balik si RT teh poho poho teu dipenta kartuna isuk-isuk begitu batur ngaleut neang duit manehna mah teu buka kartuna maloho keke aing kamari SRT aya tapi teu dipenta kartuna teu kabagehan duitna hidayah datang ka urang lewat pengajian lewat muludan rajaban hidayah datang lewat maca Quran tapi maripatna teu hasil eta naon kitu satu penipuannya gaya tipu bahasa hidayah katipu ku hidayah. Dan sebenarnya hidayah mah datang ke orang teh mawa hadiyati ta'aruf. Teu sekonyong-konyong datang hidayah ke diri orang. Teu semata-mata hidayah datang ke orang. Kecuali manehna
fungsina mawa hadiyati ta'aruf, mawa hadiah kamaripatan. Jadi datang hidayah ke orang, otomatis datang marifat karena diri orang gitu. Rusdu taufik hidayah. Nah, jadi hak al-muttaqi wa binusotin at-taqi. Pi bidayatihi ay pi tidak yamrihi bil ubudiyati wa gariha mujtahidun. Sungguh-sungguh jalma anu meunang anu takwa di awal perjalanan surukna ijtihad sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh ngajina, sungguh-sungguh riadohna, sungguh-sungguh mujahadahna bil aibadul was'i tegesna meyakin sekuat tenaga ala taati kana taat ka Allah Taala pisan ibadati sa ibadahna. Jalma anu muttaqi saat-saatna teu aya anu disia-siakeun. Boro-boro ayeuna keur di masjid atau keur di imah di mana bae, di jalan, di kantor, di sawah, di mana-mana terus diusahakeun sina jadi nilai-nilai ibadah ka Allah Taala. La siama lailan sumawana dina waktu penting bisa dikunjering penting ibadah penting wa tahajud jeung tahajud wa gerej jeung dina tahajud bisidkin kalau bener-bener bisi di kolbi kalau bener-bener hatena ila Allah Taala menuju madep ka Allah Taala wilasin kusidik jeung ikhlas ilasin niati ilas niatna pil amana amal lillahi taala karena taala la digerin teu kasilan ti Allah Taala paina idin yah tadina ka kitu meunang hidayah eta si muttaqi aya sulu annur ala qalbi tegasna hasil nur kana hatena bainal haqi di antara bainal haqi antara hak wal batil anu misahkeun antara hak jeung batal biha ku eta ibadah ila tariqil haqi ku hidayah ditunjukkan jaman hidayah karena jalan benar ae ila sabil hikamil mutabik teman kan perjalanan pinang-pinang hikmah anu meneran liluaki karena buktina hatta soro tasarrufu musodipan pikulisein goliban hari sehari-harina jadi selalu benar karena benar karena benar wahadal makom wa bidayatus suluk ya makom mutaki permulaan suluk ilahi ta'ala kusallahu ta'ala walladina jahadu dongus Allah Ta'ala wajina jahadu pinalah diam sebulanan.